أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kita lanjutkan pembahasan Quran Surat Al-Baqarah ayat ke-26 dan 27. Sebelumnya, bahwasannya ayat 26 dan 27 ini merupakan jawaban dari perkataan orang Yahudi. Wa nazala sareng nurunkeun saha Allah roddan karena ngajawab liqaulil Yahudi karena ucapan Yahudi. Lamma doroballahu masala, lamma doroba samang-samang ngajadikeun saha Allah al-masala kana perumpamaan bizubabi kalawan laleur lalat fi qaulihi dina firman Allah wa iyyaslubuhumuz zubabu syai'a, penggalan ayat wa iyyaslubuhumuz zubabu syai'a. Ini merupakan surat Al-Hajj ayat 73 yang membahas tentang berhala-berhala yang dijadikan sembahan orang-orang kafir. Mereka itu tidak dapat menjadikan apapun, bahkan menjadikan lalat saja berhala itu tidak bisa. Lalu kenapa mereka menyembahnya? Atau wal angkabuti sareng dina firman Allah tentang laba-laba fi qaulihi dina firman Allah, rupina firman Allah kamasalil angkabuti, penggalan ayatna kamasalil angkabut. Nyatana dina surat Al-Ankabut ayat 40 hiji ngajelaskeun yen jalma-jalma anu ngajadikeun yang atau yang mengambil berhala-berhala sebagai pelindung itu bagaikan laba-laba yang membuat rumahnya. Di rumah laba-laba itu selemah-lemahnya rumah. Perumpamaan-perumpamaan ini dikritiki atau dikatai oleh orang-orang Yahudi. Mereka berkata, ma aradallahu bi dzikri hadhil asya'il khasisah. Ma ari eta naon aroda anu ngahendaki saha Allah bi dzikri hadhil asya'i, ku nyarioskeun ieu pirang-pirang perkara al khasisati anu hina. Fa anzala maka nurunkeun saha Allah kana naon kana ayat 20 genap surat Al-Baqarah. Innallaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به illal fasiqin. Innallaha sa'nya Allah eta la yastahi henteu segan ieu mangrupikeun majaz mursal min babi itlaqil maljum wa iradatil lazim, yang mana maljumnya itu adalah segan sedangkan lazimnya adalah ditinggalkan. Maka yang dimaksud adalah lazim, meninggalkan. La yastahi eta la yastahi henteu ninggalkeun saha Allah ayyadriba kana ngadamel saha Allah ayyaj'ala tegasna ngajadikeun saha Allah masalan kana perumpamaan. Ari lapat masalan teh eta maf'ulun maf'ul awalun nu kahiji. Makana perkara arima eta nakiratun isim nakirah mausufatun anu disifatan bima kulapad ba'daha anu aya saatosna ieu isim nakirah nyatana ba'udatan. Arima eta maf'ulun maf'ul salin nu kadua aya masalin kana tegasna kana perumpamaan mana wae. Ao zaidatun atanapi ma eta zaidatun ma zaidah li ta'kidil khisati
karena nguatan hisah perkara anu dianggap remeh teh. Fama ba'daha maka perkara ba'daha anu aya saatosna makna nakirah eta al maf'ul tsani maf'ul nu kadua. Jadi lamun makna zaidah ba'udatan jadi maf'ul nu kadua. Tapi lamun makna mangrupikeun maf'ul nu kadua maka ba'udatan jadi sifat ma. Ba'udatan anu aya ma teh eta ba'udatan seperti nyamuk, seumpama nyamuk. Ari ba'udah eta mufradul ba'udi, mufradna lafaz ba'ud. Wa huwa halna ari ba'ud eta sigurul baki leutikna kutu. Fama maka perkara pawopoha anu aya saluhureunana ba'udah hae akbaru tegasna anu leuwih gede minha tinimbang ba'udah. Aya anu berpendapat akbaru teh lebih di atasnya, maksudnya lebih kecil. Cuman baik lebih kecil maupun lebih besar itu ada hikmah di dalamnya yang Allah ciptakan. Ayala yatruku tegasna henteu ninggalkeun saha Allah bayanahu kana ngajelaskeunana perumpamaan. Lima karena perkara fihi anu aya di nama minal hukmi nyatana tina hikmah. Fa ammal ladzina amanu maka ari anapun jalma-jalma amanu nu ariman saha alladzina eta faya'lamuna maka aruninga saha alladzina amanu annahu kana sa'nya-nyana itu ay al-masala tegasna sa'nya-nyana itu perumpamaan eta al-haqqu bener ay asabitu tumatap al-waqi'u anu terjadi mauqi'ahu kana tempat terjadina eta waqi' mir rabbihim ti pangeranana itu alladzina amanu. Wa ammal ladzina kafaru jeung anapun ari jalma-jalma kafaru anu kalupur saha alladzina eta payaqulun maka ngarucap saha alladzina kafaru maza aradallahu bihaza masala. Ma ari naon eta za ieu aroda anu ngresakeun saha Allahu Allah bihaza kalawan ieu naonana masalan perumpamaanana ari masalan eta tamjidun tamjid ay bihazal masali tegasna ku ieu perumpamaan. Wama jeung ari lafad ma eta istifhamu inkarin istifham ingkari pertanyaan pengingkaran. Eta mubtadaun mubtada waza jeung ari lafaza dina lafad maza dina lafad maza dakna eta bimakna allazi maknana allazi bisilatihi kalawan silahna allazi eta khobaruhu khobarna ma ima za ma mubtada zakna khobar tina mubtada sedangkan aroda silah za ayu faidatin fihi ari eta naon faidahna fihi dina eta perumpamaan. Qala ngadawu saha Allahu ta'ala mahaluhur saha Allah fi jawabihim dina ngajawabna eta jalma-jalma anu kafir rupina jawaban yudillu bihi katsira yudillu nyasarkeun saha Allah bihi kalawan ieu aya bihadzal masali tegasna kalawan ieu perumpamaan nyesatkeun katsiron kaseueuranana jalma anil haqi tina kebenaran likuprihim karena kupurna eta jalma-jalma bihi kana kebenaran kana perumpamaan nu didamel. Wa yahdi sareng nunjukkeun saha Allah bihi kalawan eta perumpamaan katsiron ka seseueuranana jalma minal mu'minina nyatana ti golongan jalma-jalma nu ariman litasdiqihim karena ngabenerkeunana eta mukminin bihi kana perumpamaan nu didamel.
wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Wa ma yudillu jeung henteu nyasarkeun saha Allah bihi kalawan eta perumpamaan illal fasiqina kecuali ka jalma-jalma anu fasik kabeh al kharijina tegasna nu kaluar kabeh an taatihi tina taat ka Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini dijelaskan bahwasannya setelah orang-orang Yahudi ini berkata bahwasannya apa sih yang Allah kehendaki dari perumpamaan-perumpamaan, dari menceritakan perumpamaan-perumpamaan tersebut, maka oleh Allah Subhanahu wa taala dijawab, sesungguhnya Allah tidaklah meninggalkan untuk membuat sebuah perumpamaan yang mana perumpamaan itu berupa nyamuk, bahkan yang lebih di atasnya. Jadi ini merupakan sebuah perumpamaan yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan, yang mana Allah tidak meninggalkan perumpamaan ini karena terdapat hikmah di dalamnya. Terhadap perumpamaan ini, orang-orang yang beriman mereka tahu bahwasannya perumpamaan ini nyatanya adalah dari Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan mereka. Sedangkan orang-orang kafir itu mereka malah berkata, apa sih yang dikehendaki oleh Allah dengan perumpamaan ini? Maka ini menyindir, seakan-akan menyindir orang-orang kafir dengan perkataannya. Maka di sini terlihat ada dua golongan, ada orang yang beriman, ada yang orang kafir. Orang yang beriman meyakini bahwasanya itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah menciptakan segala sesuatu itu tidaklah sia-sia, tentu ada hikmah di dalamnya. Sedangkan orang-orang kafir malah berkata, apa sih yang Allah kehendaki dari perumpamaan ini? Tuh. Maka dijawablah Allah Subhanahu wa taala dengan perumpamaan itu menyesatkan banyak orang daripada orang-orang kafir karena kekufurannya. Sedangkan dari orang-orang yang beriman, dia memberikan petunjuk dengannya kepada orang-orang yang beriman tersebut. Sedangkan tidaklah Allah menyesatkan dengan perumpamaan itu kecuali kepada orang-orang yang fasik, yaitu mereka yang tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itulah kita sebagai orang yang beriman, apapun yang kita pandang dari makhluknya Allah, baik dari yang terkecil, virus ataupun atom dan lain sebagainya sampai yang terbesar, itu semua tidaklah sia-sia yang Allah ciptakan tersebut. Semua itu ada hikmahnya yang tersembunyi maupun yang nampak. Lalu, siapakah orang-orang fasik ini? Dijelaskan dalam ayat ke-27. Allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi wa yaqta'una ma amarallahu bihi ay yusala wa yufsiduna fil ardh. Ulaika humul khasirun. Siapakah orang-orang yang fasik itu? Maka disifati ini allazina na'tun na'at. Allazina yanqudun, yang mana orang-orang fasik tersebut yang memutuskan. Kita logat terlebih dahulu. Allazina yanquduna, nyatana anu ngamutuskeun saha itu jalma-jalma fasik ahdallahi kana perjanjian Allah, ma'ahidahu ilaihim, makana perkara ahida anu janji anu ngikat saha Allahu kana itu ma ilaihim ka itu jalma-jalma fasik fil kutubi dina pirang-pirang kitab, nyatana minal imani tina iman bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mim ba'di mitsaqih tina saatos kuatna itu ahdun perjanjian. Tauqidihi tegasna nguatkeunana itu ahdun alaihim ka itu jalma-jalma fasik. Wa yaqta'una jeung pada megatkeun saha itu jalma-jalma fasik makana perkara amaro anu parantos marentahkeun saha Allah bihi kana ma ayyu shola nyatana tina dihubungkeun. Maksudnya dihubungkeun teh minal imani nyatana tina iman bin nabiyyi ka Kangjeng Nabi warrohimi sareng nyambungkeun baraya wa ghairi dzalika sareng selain itu iman jeung rohim. Wa an jeung ari lapad an eta badalun jadi badal. Di ayyu sol itu annya badal dari min domiri bihi tina domirna lapad bihi tina domir lapad hi. Sehingga ayyu sola tegasna yen disambungkeun. Wa yufsiduna sareng pada berbuat karuksakan sa itu jalma-jalma fasik fil ardi di permukaan bumi bil ma'asi ku perbuatan pirang-pirang maksiat wa ta'wiki sareng ngahalang-halang anil imani tina iman. Ulaika ari itu jalma-jalma fasik tegasna al mausufuna anu disifatan bima ku perkara zukira anu disebatan tadi nyatana mutuskeun perjanjian Allah anu tertulis dina kitab-kitab maranehanana pikeun iman ka Kangjeng Nabi sareng tina mutuskeun perkara anu diparentahkeun ku Allah nyatana tina iman ka Nabi sareng menyambung persaudaraan dan sebagainya. Hum ari itu jalma-jalma fasik eta al khasiruna jalma-jalma anu rugi kabeh lima sirihim karena tempat pangbalikanana eta khasirun atanapi jalma fasik ilan nari kana neraka al muabbadati anu dilanggengkeun alaihim ka itu jalma-jalma fasik. Nauzubillah summa nauzubillah. Jadi orang-orang fasik itu adalah orang-orang yang membatalkan perjanjian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kitab-kitab mereka, yaitu perjanjiannya atau isi perjanjiannya diantaranya beriman kepada Nabi Muhammad SAW setelah kuatnya perjanjian tersebut atas mereka. Dan juga mereka itu memutuskan apa yang diperintahkan oleh Allah, diantaranya beriman kepada Nabi dan memperkuat tali persaudaraan dan selainnya. Bahkan mereka berbuat keruksakan di permukaan bumi dengan berbagai perbuatan maksiat yang mereka kerjakan dan juga menghalang-halangi dari keimanan kepada Nabi kita Muhammad SAW dan kepada Al-Quran yang diturunkan kepadanya. Mereka itu yang disifati barusan adalah orang-orang yang rugi. Mengapa demikian? Karena tempat kembalinya mereka kelak itu adalah neraka yang sangat panas dan langgeng di dalamnya. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Dalam dua ayat ini, yaitu ayat 26 dan ayat 27, secara garis besar dapat disimpulkan bahwasannya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan sebuah jawaban, memberikan sebuah penjelasan bahwasannya di dalam perumpamaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala buat itu terdapat hikmah, itu tidak ada kesia-siaan, semua itu menjadi sebuah pelajaran bagi orang-orang yang beriman itu yakin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun orang-orang kafir malah berkata dengan nada mengingkari, apa sih yang Allah kehendaki dari perumpamaan ini? Sehingga tidak manfaat perumpamaan itu bagi mereka. Sedangkan bagi orang-orang beriman tentu itu bermanfaat sebagai petunjuk buat mereka. Maka kita sebagai orang-orang yang beriman
hendaklah berpikiran yang benar, positif, dan yakin bahwasanya terhadap apa yang Allah ciptakan itu terdapat hikmah di dalamnya. Lalu apa yang Allah perintahkan kita kerjakan. Jangan sampai kita mengingkari dan menghalang-halangi dari keimanan kepada yang benar. Tidak seperti yang dilakukan oleh orang-orang yang fasik. Kenapa? Karena orang yang fasik itu adalah orang-orang yang membatalkan perjanjian kepada Allah. Mereka tidak beriman kepada Nabi Muhammad SAW, bahkan tidak menjalin persaudaraan dan lain sebagainya sebagaimana diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selain itu, mereka malah berbuat kerusakan dengan berbagai maksiat, menghalang-halangi orang untuk beriman kepada Nabi Muhammad SAW dan lain sebagainya yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka itulah orang-orang yang rugi. Oleh sebab itulah, jaga hati kita, jaga diri kita dari perkara-perkara atau sifat-sifat yang dijelaskan tadi dari orang-orang yang fasik tersebut. Itulah diantara penjelasan tafsir Jalalain Quran Surat Al-Baqarah ayat 26 dan 27. Tentu kita akan melanjutkan pada ayat ke-28 berikutnya.